Hai guys, halo teman-teman semuanya, jangan lupa subscribe YouTube channelnya Sabrina Karya Official. Tonton semua video-videonya, jangan lupa di like dan di komen dan di share. Sukses! Duh, aing lieur aing yuk lamar gawe aing kamari. Gagal gara-gara arek disuntik vaksin. Naon ba kudu disuntik vaksin? Daripada suntik vaksin mah aing maning keneh gelut jeung ucing aing daripada suntik vaksin. Yah, riut-riut ngomong naon meureun sekali-kali mah aing minum ieu ye. Aduh. Ingat aing baheula kerja di preman pasar. Moal meureun moal naon nginum ieu sekali-kali mah lah aing. Yang ngeunah ieu nya amis. Amun keur urang doang kitu bae mah eta urang unggal poe main bola pasti menang bae eta Mang. Heeh, Urang ka isin. Urang tadi Main ieu nya. Urang eta sepak bola ku urang tah. Atuh urang disepak ku bola deui eta. Aing dia mah nyepak ka sepak aing wasit. Nyepak deui ka aing. Asal wae nyepak nasi. Aduh kumaha anjing. Atuh dia mah anjing kiper. Doang Kiper teh disepak ku batur kiper dia. Di jauh. Atuh aing aing mah ngasup Aduh, iya. supaya gagah teh dihareupeun kabogoh aing. Urang pede ayeuna lah. Geus bulan hareup ya urang bisa ngelawan Sangkurang FC eta anu juara nasional teh di kabupaten. Lawan berat teh Jal. Woi, kayak kayak Bagus dia. Kawat ya, geus kepel teman bola mah apa? Terus aing ye. Ayo sarua ti kura aing ye. Jadi dia mah nya aya jeung lumpat, eueuh jeung nyepak ngeplok deui, geplok deui aing dia. Orang kuat korek. Mana? Suara cai lah. Si botak Urang minta ketat. cai ka si botak tuh. Yuk. Nah, nah, biasa eta tah. Tah. Wayahna ieu mah, wayahna. Wayahna, wayahna. Aing awas biasa dia mah. Awas, awas lah. Weh, atuh aing lagi. Dia mah aing kat minum ceutik dia. Jal, Jal. Aduh, dia mah. Aing kat minum ceutik aing. Aduh. Gas, gas, gas. Woi, atuh Ya. Dia aing kat minum ceutik kumaha dia dia. Ieu urusan engke. Aduh. Ya, aing. Can ge nginum aing. Aduh, aing. Aing. Woi, aing can nginum. Aing can nginum woi. Woi, deui deui deui. Terus biar dia tolong nih. Aing dong. Hampura nya ieu kami mah. Aduh. Geus nginum. Aing Goblok dia mah main beakeun bae. aing nanya, aing ieu rasana kieu masih kos ciki beurit. Aing lieur lah, jawab Aing aing beurit nya. dia masih Si kuda. Ah, dia mah tolol. Keras dia yang nginum. Dia mah. Terus tanah los lah, nu penting mah tikoro aing baseuh. Oh, Nun ya, Aing keur minum ceutik. Nun sip. Bola, woi ketinggalan. Aduh, dia kemari tak balik dia keun aing dia ge. Aduh, aing karek nginum saeutik aing dia mah. Aduh, koplok eta budak rek bejaan ku aing main beakeun bae dasar toblo dia dah. Aing karek minum saeutik. Ah, tuturkeun ku aing lah moal bener eta kena budak. Aing bagian saeutik kelayangan ieu. Komo di budak ieu. Duh, leumpang hese ya aing. Duh, duh, aing ieu. Budak aing leumpang teu kuat ieu dia mah dak. Duh, aing. Duh, ieu budak aing macem bae budak ieu. Urusan aku mah kayak aing main ini kuat yang minum saeutik leumpang. Duh, dia mah dak. Buka mana aing nuturkeun dia ieu naon. Woi, ieu sirah aing asa jangar amat ieu. Hah? Asa jangar sirah. Gu hulu aing ieu ngurintil ki kumaha boa ieu. Aduh. Sarua aing teu boga rasaan ieu. Tuntul korek naon tadinya? Rasana ge jiga ciki beurit kos aing mah eta. Yur. Tahan ieu aing, tahan ieu Mang. Eta orang. Woi, langit tinggi. Woi, bola mana woi? Dia ongkoh tadi di bawah, dia mancing. Eh, eueuh, tajubur aing ge eueuh. Mana jeung ieu? Woi, aing balik heula nya. Aing using, kawa. Aduh, lihat aing sirah. Heuh, geus kieu. Nya bre nya. Kawa ieu. Yuk. Jiki wong mabok kos nasi eta. Lempang lagi oleng gitu. teu biasa bae jeung mah yo. Cicing kudu ieu. Samperan mah nyampe nyampe geus nah. Teu biasa bae. Dia turun. Ah, ke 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 ke. Terus marek ka pasar jeung saha? Sorangan bae, sorangan bae. Ah, aing geus geus geus. Oh, hati-hatinya. Goblok dia Supra. Kumaha mawa motorna ih. Ginsa kene aing jeung dia mah kieu kumaha motorna ieu ah. Teu enak di aing lempeng bae kieu mah. Aduh. Goblok aing sedia di dieu bae lah. Aing lempeng bae. Aing aing gitu. Pokona mah geus lah. Oh, kira duh. Lempeng itu. Modal. Kira lihat. Aing. Sang. Bagat moal ya aing. Walah. Kucing sendalnya. Waduh, modal mah ngeunah. Aduh. Aduh, mana ya? Ih, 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 ih. Wih, sadar aing. Wih. Grande ieu. Pan, dihandap ya aing. Aduh, ya betul korek cai naon di ilmu aing tadi. Sejangkal kieu sirah. Aduh, nyaredang. Berarti ujung lah. Malah ya carana. Oh. Wah, ya cenah. Ah. Kurang gede gitu. Ah, jadi mana ya? Ribet amat lah. Coba ya lah. Aduh, jika ada mah kemarin dipakai nak. Ah. Mana lengan, mana suku ya. Tah, yang warna beureum mah ya, ya ku aing dipake na endah jiga nama. Ada benar hirup. Oh. Mana deh lengan ya. Alah. Gara-gara sepentul korek aing minum cai bayawak pas. Perut bang. Nyer kopi yang aja. Kopi lain dulu. Botol kecap, kecap di dalam botol. Botol kecap, kecap di dalam botol. Botol kecap, kecap di dalam botol. Ngantuk. Botol kecap. Kamari eta Wong. Ieu hulu aing mabok eta doang Wong. Ngarasa dia. Puguh hoo aing ge dia eta. Kemari. Aing balik ke kelayangan sampai ke ujubar aing cai na cukang teh na cukang. Aing mah curiga ka si pentul korek kamari. Jiga nama urang kebayana tadi cekok. Inuman manehna teh kamari kan sanggeus nginum eta urang. Aju karari kabeh tah kos ngujaer mabok. Kamu nyam karunya aing. Eta mawa emak hayang nolong anak. Ngegusruk aing karuyuk dia mah. Aduh. Geus kudu diberi pelajaran da sia teh kumaha ge kurang eta. Cocok aing gitu. Ayo ide eueuh kira-kira kumaha eta. Kumaha teh kira-kiranya? Geus kieu bae mah tah. Kumaha kumaha kira-kira? Boga rencana ya kasih pentul koreknya sebab manehna kamari geus kitu ka urang. Kumaha lamun ayeuna urang manehna bere pelajaran. Bagus geus. Supaya supaya pinter. Oh. Cuman setuju aing geus. Jadi kieu, urang kan geus aya kopi tuh. Kemarin kurang tah ka dieu, bantu. Aing boga keneh sesa obat, obat BAB aing keur ieu aing hese modol. Cocok. Keur ieu aing hese modol. Pokokna mah kieu bae. Gawean, geus gawean. Cuman teh budak. Kan nu neangan si botakna ya. Telepon ku aing. Ah geus telepon ka dinya tah ka dieu. Tah ngopi gitu. Weh weh weh. Nah, kumaha urang lamun tah ke nu kamari? Naon teh tah? Sip sip, geus pesenkeun deui ku nu loba. Anu urang kabeh sosoloyogan. Oh, iya aing hayang nyaho eta sumberna ti mana. Bener. Ngan aing mah ieu. Naon deui dia? Bisa merek aing teu boga duit. Geus aing Bener ya, aing ka dia nya. Heeh, tilu botol geus nu loba. Telepon telepon telepon. Heeh. Halo, Cim. Naon dia, Bang? Ngopi ka dieu ka imah? Embung aing keur ngopi jeung jasa aing ieu di dieu. Enggeus ka dieu bae saduaan ditanggung ku aing gula kopi rokok di dieu kabeh. Embung aing kopi doang anjing naon aja ieu keur ngopi aing. Oh, geus berarti dia. Oi, meuli nu kamari teh nu ku aing diinum jeung budak balik main bola, rada pelem eta. Oh, eta mah aing. Siap siap siap. Meuli 3 botol. Di mana eta maksudna aing? Tanggung jawab aya aing dong jelema susah bae. Nya ka dieu ku aing geus, tungguan ku aing. Oh, kayak geunya ayeuna, meluncur yo ayeuna yo. Ya cocoknya duanya, lamun kurang si pentul korek eta kurang diberi racun supaya modal bae. Heeh, geus. Iya iya, modal ya. Menangan bae nya. Aing bayar anjing eta. Supaya modal bae nya na. Tah baca tah. Jalan dulu aing. Teuing geus aing pasat ieu lah. Jeung nya mah. Hah? Aing keur batuk ieu meunang teu? Ulah ieu mah jeung modal. Aing jeung batuk. Kaburu datang. Saeutik bae, saeutik bae. Geus geus geus. Nangis saeutik. Geus saeutik bae. Ulah saeutik saeutik ulah. Disendokan emang geus kabeh geus geus naon sendokan geus. Anak batur kabeh. Teuing tuman. Astagfirullah. Tuman. Ih dia mah. Pan urang tiluan 3-0 3 sama cenah seri geus. Datang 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 cepat. Amat budak. Tuh, deui lah tah. Panjang jubur. Iya. Anjing dia gegeroan aing bae dia. Woi, keur ngopi. Bos, nikmat kemarin lagi. Bro. Sehat. Waduh. Masa kita kadikeun asli teh ya. Iya, duit naon dia ieu jam meulina ge aing makan duit naon dia. Naon jeung eta? Teh bae Oh, tolong kamari eta. Emang. Iya mah beda. Beda kumaha? Ruangan nu kamari. Ah. Ieu mah rada mahal, lebih top. Eta naon emang? Ih, Jack Jaka. Jack Jaka. Heeh. Jaka. Sabaraha cenah? Tuh, botolna ge beda deui. Ieu mah. Jadi tahu dia mah. Sabaraha geura eta? Geus sama ayeuna sabaraha. Geus 50 bae nya. Ih, ulah sakitu ieu mah beda tuh. Barangna ge botolna Aing mata eta. Borontok bae. Kang Aci mah geus nyaho hargana. Tuh. Dia mah tulu bener bae eta. Geus oke lah. Si dompet. Geus deal lah. Kembalian. Ih, dah. Geus tah. Lah di dinya bisa RT lewat. Geus deal. Tahan. Coba Mang Hasim ku dia heula jajan heula ya. Aing mah lah, aing ngopi bae Dia lah. mah teu ngahargaan Geus, sakal ka kabeh. Pan ngajakna ge ngopi. Pan geus dibayaran. Geus, Nasi ngopi bae, ngopi. Asim eta tah kopi tah. Malam deui. Ngeunah dia ieu anjing saya. Pokona mah kieu be ye. Iya mah. Atuh baturan CS tawaran. Ngopi, Iya bro. mah. Mang ditampil ya. Ayo. Eh, ieu Cim, ieu nyana ieu anu ieu na. Oh, oh, geus. Iya, mah geus ulah loba omong dia ih. Mahal ka ongkos ayeuna mah. Nuhun ya. Nuhun, Bang. Sip. Wih, dia keduaan. Edan meureunna tinggal hampasna dia mah. Pasti reaksi tah masa kitu. Tahu sih kayak gue mah. Sukses, sukses geura bae. Heeh lah. Bagi dua orang. Oke, siap. Oke, oke. Lah iya. Mutar. Modal budak euy nya Parah baturan dia Mang Acim ngaracun ieu mah. Aing geus Bismillah. Aing pules ieu beuteung. Aduh, ieu Cimo. Ya deh bae Cim, Cim. Ah, parah baturan dia ieu mah racun. Mang dia teh ka dieu. Keluar dia ke sana. Aing Aing rambut cabut aing mah dia. Penyakit dia tai doang. Oh, dia bau amat eta. Edak. Dia teh nyaho tai aing mah dia make parfum. Jangan naon eta. Oh, dia bau kitu. Baturan dia ieu ngaracun. Oh, tapi ngomong padahal dia bau eta. Aing Pindah dia makana ieu cabuk aing.